What's up, lagi sadayana, tepang di channel simkuring Raja Goda Garut. Dinu kesempatan aya simkuring masih di pamidangan Anugerah PLP Garut di acara Kapolda Cup Jabar Seni Ketangkasan Domba Garut. Kanggo palawargi nu nembe gabung di channel, tong hilap diklik tombol subscribe nu warna hijau di handap. Tak kenal atau sayangnya di subscribe atau supados saling kenal sareng sayang. Tong hilap di follow sadayana akun sosial media simkuring, TikTok, Facebook, sareng Instagram. Satu acan video dan dimulai, tong hilap diklik tombol like di video ieu salaku artos parkir. Langsung wae kana videona, urang ninggal domba-domba anu juara. Update tuh. Oke guys, ayo kita ke teteh cantik yang dapat sapi kelas A dari mana? Majalaya. Ayo guys. Sampurasun, Teh. Ya, horas, A. Dupi teteh namina saha? Dupi nami abi Sepia, Ustaz. Septia. Sepia. Sepia. Muhun. Dupi teh sapina, eh, dombana teh diurus ku teteh? Muhun. Sanes. Sareng nu lainna. Oh, sareng nu sanesna gitu tah. Atau sabaraha lami teh ngurus domba tah? Dombana, ngurus domba nu mana na? Anu juara ayeuna tah. Oh, ieu mah nembe dombana. Oh, nembean berarti. Oh, nembean, nembe. Nembe ayeuna ayeuna. Tapi alhamdulillahnya tos kenging sapi. Ya. Dombana tos sabaraha kali diaben teh? Nembe nembe tilu kalian terang empat. Ya, sapina teh urang tinggal ka dieu. Gimana teh perasaanna kengeng sapi? Ya, alhamdulillah, senengnya dapat sapi teh. Tos lami kitu nya abi teh dapat sapi gitu, ayeuna alhamdulillah dapat. Rencana ya sapina balik ke mana teh? Bade Diurus? Muhun, bade diurus wae. Pokoknya mah uruskeun ya, oke cenah juara deui gitu teh. Nah, gitu. Pokoknya mah guys, tong hilap di follow IG-na si Teteh, Teteh Sepia di bawah. Naon namina teh? Sepia_Anggraini. Sepia_Anggraini. Pokoknya mah updatekeun kanggo PDP naon teh? PDP 3 Mojang Cibuliran. PDP 3 Mojang Cibuliran. Ya, muhun. Pokoknya mah teh updatekeun teh. Dadah. Dadah. Oke, palawargi, hayu urang silaturahmi kanu juara kenging sapi ti PDP mana, hayu. Sampurasun, A. Rampes, A. Dupi A ti padepokan mana? Abi ti padepokan Joki Group ti Leles. Ti Leles. Muhun, Joki Group. Kenging sapi, ieu sapina guys. Dombana kelas sabaraha anu kenging sapi? A? Iya, A, kelas B. Kelas B. Muhun, si Reret, A. Dombana si Reret. Muhun. Mantap guys, tah ieu sapina guys. Eh, sapina dombana. Ieu sapina. Rencana ieu sapina bade dikumakeun teh? Nya bade dikukut heula we, Kukut A, nya. sementawis dikumpulkeun heula atas aya salapan meureuna. Kurbankeun tahun payun Nya atuh. Sugan, A, insyaallah. Bobot lagi lumayan ageung aya Nya. ya. Aya Apa nama? 3 kali ngadukeun ayeuna the best kamari kahiji kahiji ayeuna the best, A. Mantapnya. Nya sugan aya kapayuna. PDP naon tadi teh? A? Padepokan Joki Group. Padepokan Joki Group. Engke pokokna mah hoyong amang ka ditu lah urang Siap, gerebekan. insyaallah, A, mangga Seueur diantos. da kandang, eh, naon domba Di mah ditu seueur. kandang aya 10 ekor, A. Siap ya, insyaallah abi urang amang ka ditu. Nya siap kontek-kontek, A. Nuhun. Urang berbagi pengalaman gitu nya. Nya siap siap, A. Sharing-sharing supados domba Garut langkung terkenal gitu Nya tah eta, nya. A. Daras Siap pisan. siap, A. Pokokna Mantap mah sakitu we, pokokna A. mah. Ti abdi silaturahmina sukses terus kanggo Sukses PDP we pokokna. Joki Group. Amin. Updatekeun. Mantap we. Urang ka PDP Angel anu kamari tos diwawancara. Alhamdulillah saurna kengeng sapi. Hayu. Sampurasun, A. Alhamdulillah ya ti PDP Angel nu kamari tos diwawancara. Muhun. Kengeng sapinya, A, ieu. Alhamdulillah. Dombana kelas sabaraha eta? Kelas C. Kelas C, nami Muhun. dombana saha eta? BL. Si BL. Muhun. Mantap, jauh-jauh ti Tasik ka Garut teu sia-sia kengeng sapi. Tah ieu sapina guys. Pokoknya mah sukses terus kanggo PDP Angel. A. Amin amin. Amin amin. Dombana Siap. cing langkung the best pokoknya mah. Sip. Domba Garut upgradekeun. Hayu palawargi, urang silaturahmi deui kanu pala juara. Sampurasun, A. Di PDP mana, A, ieu? PDP Sari-Sari Group. Sari-Sari Group. Kengeng naon tah, A, ieu? Alhamdulillah kengeng kipi. Mantap pokoknya. Juara kagenep. Sukses terus pokoknya mah kanggo PDP Sari-Sari Group. Amin amin amin. Dombana cing langkung anu the best engke mah nya. Amin amin. Cing kengeng juara the best pokoknya mah. Amin. Mantap. TV guys, jang di kandang tah. Kami lalajo. Dombana nu juara kelas sabaraha? Ah, kelas C. Kelas C. Mohon. Saha nami dombana eta? Badut. Si Badut. Mantap guys, kengeng TV engke mah. Mun aya deui kikian cing kengeng sapi anya tah Amin, kitu tah. amin, amin. Lumayan kangge kurban Tah, eta kandang. Terus, terus, amin. Sakitu we ah. Siap. Abretkeun pokona mah kanggo PDP Sari-Sari Group. Siap, amin.